Kapangarsa Bapak Ustadz Ahmad Royani Al-Bantani, Kamafum Kiruhai Sumangga di Haturanan. Dia macam ngaji teh kudu ngarti, kudu kaharti nyiki, tapi kudu rame. Gitu. Cekuring teh atuh gampang bae cah haji urusan rame mah. Ih mah ngaji hayang rame ai parab cai herang deuleu. Lo katingali bibir pamajikan lamun keur baeur ka salaki jika kieu ya. Lamun diri geus nyumponan sadaya kewajiban la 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 la. MC ngajedog tong pipilueun ieu mah urusan aing jeung ibu-ibu jeung pakuwo awewe ulah nanyakeun umur ka awewe ulah nu kadua ulah nanyakeun berat badan ulah nu katilu ka awewe teh ulah nanyakeun kamanakeun duit nu kamari ulah kamana neng kiih heuh ngarto daripada bocor sia boleh saja kau cintai dunia tapi ingat suatu saat musikan atuh sia teh kalah nundutan haram jahadah hayang ngongko milu jeung aing abdi ge surti ieu ngariung kieu kahayang indung bapakna kahayang sepuhna leres sebab ai panganten mah atunyana geus boga agenda sorangan geus boga acara inti sorangan surti pakuwu beres acara tamu undangan dulur baraya tatangga balik rek garawe naon carecing di dieu ulah lila teuing sebab pangantenna geus boga agenda sorangan leres kitu dina peuting nu kahiji panganten teh suraseuri bari silih cabak ke pipi jam hiji murak surabi jam hiji murak surabi salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah ala yasin dina peuting nu kadua adede teu dicalana bari tuluy silih rampa hanjakal ayami toha hanjakal ayami toha salatullah Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin mangkaning ari malam panganten masuk lila eta teh lalakonana lamun kudu dibejakeun ieu nepi ka peuting ka salawe ieu kumaha bejakeun dina peuting nu katilu panganten geus teu di baju bari nyabakeun numunu mana horeng kue bolu mana horeng kue naon atuh lamun nyieun eta ge Bu Elahna nanyakeun nyieun tah naon gitu maklum ari hajat mah sok loba kakaren jadi ari hajat mah sok barokah kakaren loba celi bolong aya paniarem aya rangginang aya leres gitu nya
jeruk buah-buahannya sakene pandulur baraya tetangga kabagian barokah mudah-mudahan we atuh kabagian ka blender ge para sepuh sadayana moal diteraskeun margi kaditu nama eta mah urusan 18 kagigir tapi ngomong-ngomong ieu panganten anu mana oh iya mohon ai bojona nu mana ai pang papisah kitu kumaha tadina ih bisa pindah ke suami oh keun wae jeung salakina jeung ngarendeng lagi mun jeung RT pi omongeun itu para sepuh para kiai nedawidi al-fakir sumping ti wewengkon Maleber belender ka dieu nyandak silaturahmi ngiring dedel doa kangge anu munggaran rumah tangga nya pindah alam ganti lalakon tina lalakon lalagasan kana lalakon laki rabi beber layar tarik jangkar bral anak king ananda mudah-mudahan hidup gede dina kesabaran poma hilap wasta'inu bis sabri was salah minta tulung ka Allah salami lamina saindeng-indeng sing daek minta tulung ka Allah ku jalan sabar jeung salat sebab eueuh deui jimat ke rumah tangga malianti sabar ulah komo adede sareng teh dina tuh taroskeun anu geus rimbit incuan mereka bertahan sampai hari ini bukan karena mereka ahli bukan karena mereka pintar tapi mereka belajar sabar mantak lamun adede sabar teh dina oge kudu sabar lamun salah saurang nu sabarna capek rumah tangga kaditu teh bakal awet rajet awet nama ngan rajet mending keneh awetna awet sakinah naon cenah bu hoyong sakinah lamun hoyong hiji adede nak kudu sabar teh dina nak kudu sabar ketika keduanya sabar maka itu adalah satu paket dua sayap burung yang mengepak keduanya sok ku adede tapakuran manuk hiber ku jangjang sabelah ngeteplek atau hiber hiber atau murilit murilit pasti sebab manuk hiber ku dua jangjang jelema rumah tangga hiber kana ridho Allah sebab dua nana mibanda kasabaran pak tuh mata aing mah teu hayang nanya ka lalaki geus masa eutik beunangnya beunang ka itu giliran ditanya gitulah respon apa kuwu la yamutu wala yahya teu paeh teu hirup atuh disebut jelema aja teu nembalan ditanya disebut patung jangan rokok menyaya patung ngelun udud atuh pak iya atuh ulah nyorongot pak kuwu ih kumaha tadina aing budak yang wawu ge henteu jeung kuwu ih aing santai aja pak kuwu bo oh mantap ibu-ibu mah bo oh kaku pengen ku pak kuwu bekah cenah atuh ieu mah sabangsaning bekah iya gitu bekah kumaha jaluhur handap meh nama milu molongo ih picarekeun eta bikang pan bikang mah sungutna dua nu luhur tukang nyieun dosa nu handap tukang meta hampura da bikang urusanana abi mah kadi hampura we pangarasa pakuwunya bilih bahasa abdi kirang merenah tadi getos papadon sareng Pak Emo Pak Haji Emo papadon hampura bae kitukeun kula mah bisa ngomong lemas nya ge ayeuna linggih di Maleber kawit mah abdi ti Serang Banten di basisir anyar terang ieu panginten urang laut mah nya sisi laut mah garihal bahasana panginten 15 tahun di Maleber tapi can bisa bahasa Sunda anu lemes mata sing agung panghampura urang dieu bade dihapunten
Jadi abdi mah linggih mah kalinggih mah asli mah kawit ti Serang. Cenah ayeuna cicing di Maleber sebab kuring boga kebon kacang di Maleber. Gitu. Tah kuring mah sumping ka dieu teh pangresa pakuwu pangulem sohibul bait keresakna Ibu Hajah Elah gitu tah. Manta sumping ka dieu hampura nu katedanya sanes rek ngawurkeun ilmu da di dieu ge masagi kiai mahi ulama ustad di dieu seueur kuring mah ka dieu erek ngahibur bae da tadi ge saur Bu Hajah Elah cenah kitu sing seueur hiburanana oke. Dia aing ngaji mah teu bisa gitu gun wae ngaji mah bagian pun raka tak aya pun guru di dieu insyaallah kuring merek ngahibur nu hajat bae paku lantaran ari hajat mah gede ku gede na leutik ku leutikna angger jadi omong pan leres kitu apal ieu urang memboga tetangga teh pan beda jeung batur beda jeung urang Amerika bari nyarambungan teh kitu bari nempo panganten eta pangantenanya balik teh tinggal ceuwis naon sia ngasaan jeruk ngeunah hash boga bae lalakon urang Sunda mah gitu sia mah jeruk aing mah henteu nah naon sia aing boga urang nginang eta ieu ce elah da mere ranginang ka aing mah ngeunah tuas tuh aya wae pidongengeun gitu tah matak hampura we ceuk ngaranna ge nu hajatnya bisi aya tatangga baraya tuluy tamu ondangan daratang ka dieu teu katanya ku nu hajat hampura ngaranna ge baluweng nya anyar keneh kamari tos hajat di ditu di mana di gedung naon eta teh gedung Amaris teh nyaho teu aing mah jati di ondang ka ditu mah teu nyaho atuh mun di ondang mah aing ka Amaris atuh nyaho aing ge itu tentunya iya kulama kamari di Amaris atau nyawa sorangan nyewa gedung sabaraha ayeuna tenda sikil lojorna kan tuh ublug-ablag buduh teuing ieu hamana nyukna mata krek teu baluang kumaha Hajah Elah ieu ngomong-ngomong Bu Hajah Elah nu mana deui ieu aya lain kurang naon pakuwu lamun nu hajat teu kaciri nunggus enggeus aing sok hese balik erek saha sasalaman engke jaka kuwu cukup teu ka PHP-an gitu matak ibu Bu hajat ulah jauh-jauh ieu mah heulaana cenah tunduh wayahna tahan hampura we Bu hajat ieu mah nya kitu aya doi naon Pak Asep doi eta bukan keur dahareun bae eta mah Bu cangkel kesel cangkel kesel henteu sing sireumeuan ibu atuh boga rasaan meureun uring ngomong sakedeung cangkel sateacan langkung tebih pribados sejak maparinan naon ngaranna teh pahaneut-haneut hate supaya aya keur ngahaneutan hate utamina kanggo panganten mudah-mudahan aya hasrat gairah kangge itba ka Kanjeng Nabi nuturkeun sunnah Rasulullah didorong ku sholawat. Siap baca sholawat Bu? Siap baca sholawat Pak? Baik, yang bawa HP tolong nyalakan flashnya dulu. Ini jangan flash ke mana? Yang bawa HP ya tolong MC kasih tahu. Yang bawa HP nyalakan flashnya. Nah, ya, sok mending dihurungkan HP mending leungit. Sok, ya Bu, yang bawa HP tolong hurungin. Nah, bagus nu pengker tuh. Oke, angkat ka luhur Pak Bu. Nah, gitu. Kade, tong pakai nyorotan beungeut batur. Siap. Yang menyalakan HP-nya semoga Allah terangi hatinya dengan cahaya hidayah. Allah terangi langkah hidupnya menuju ridha Allah. Dan yang tidak membawa HP lambaikan tangannya. Siap? Oke, kita kompakin Bu ya, kita kompakin baca sholawat. Mudah-mudahan orang yang membaca sholawat Allah berikan kebahagiaan dalam hidupnya. Di akhir hayatnya Allah berikan hadiah husnul khatimah, amin. Minta clue-nya. Mohon izin Pak Kuwu ya. Pak Kiai mohon izin.
he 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 ha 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 ho ho siap. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Semua Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. He he ha tuwaga he he. Mana suaranya Bu? Kekasih kita Nabi Muhammad. Jawab. Idola kita siapa? Teladan kita Nabi Muhammad. Pemimpin kita Nabi Muhammad. Salawat salam tetap padamu. Engkaulah sang Nabi penyejuk hatiku. Betapa hasrat ingin bertemu kami semua selalu rindu. Datanglah wahai sang kekasihku, hadirlah dalam mimpi indahku. Semua Allahumma sholli. Kurang kompak. Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. He he tuwaga he he ha ha. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Para mana HP na? Dulu ini hesen baru mandal. Kunaon mah teu nurutan? Hah? Ih, aing mah. Pakuwo batur mah sholawatan, ieu jamaah kabagi 3. Kabagi 4. Sawareh nurutan sholawat, sawareh nama ambeup. Gitu.
Emang nage dasarna ge bikang mah boga 3 penyakit bawaan lahir. Awewe penyakit bawaan lahir teh 3. Hiji kawas soang. Kawas soang. Si eta mah timiti celek diuk nepi ka acara mulai ngecebrok ngaromong. Aya hiji rombongan. Nu kadua gandeng mah henteu ngan timiti gek diuk komo pendak jeung besti. Ih batur mah maca sholawat saya eta mah ting kecuis we hayu beres ieu toel ya Allah tekop cicing balat teh hantam we di toelan disangkana meureun babaturan teh layar sentuh meureun dan gitu ngaranna entog naon cenah entog sok geura entog tinggal iku ibu wes nu katilu kawas meri nah gandeng henteu ting kecuwis henteu ngan si eta mati-miti celek datang nepi ka acara mulai gagayem teu eureun-eureun aya nu kitu aya teluikeun tong dilepehkeun entong itu nu nurutan aya anu carecing aya kunaon anu cicing teu nurutan teu bisa panjang teuing bade nu pendek bade bo lamun nu tadi cek ibu panjang teuing bade nu babari bade sok sing kompak nu babari tuh 2 tuh cak aing dibere nu babari ting cak akak hoyong nu babari teh kantun nuluykeun kantun nuturkeun kanjeng sebab tujuan nikah teh adalah leutikeun efek nu ieu anu kontrol anu dina panggung efek leutikeun aing asa ngomong di jero guha gitu pokokna mah kondisional we Kang lamun mubalik maca Quran buru-buru ehwan lamun mubalik ngomong paremandi ehona sing ngarti sebab urang sarua dibayar gitu tapi nu hajat oge ulah nyapirakeun ka tukang sound system lantaran ibu hajah elah atuh moal sukses hajat lamun teu dibantuan ku tukang sound system terus gitu nya batur teh naranyakeun ya benar bu hajah teh bu hajah elah teh hajat heueuh geuning teu kadenge sound system ai kadenge mah sound system pan oh nya eta teh kadenge tah tah gitu matak bu haji suksesna acara ieu teh karena aya tanaga sound system mang aya kopi nak woi oh mi aya nu aing ge aya rokona aya geus nu aing mah eueuh kuehna aya tuangeunana aya syukur tinggal sae damelna oke Pak paku mah ngaleueut teraskeun pangrasa mah enggak kalau ada makanan di depan di sini tidak ada hoyong babari teh hoyong lamun hoyong babari kantun nuturkeun kanjeng sebab kanjeng Nabi diutus teh kanggo nyampurnakeun akhlak menuntun umat manusia litukhrijan nasa minadz-zulumati ilan nur untuk mengeluarkan sekalian manusia pirang-pirang manusia tina poe kana cahaya saya tanya semuanya betah cari cing dinu poek
seandainya ibu, seandainya bapak caricing dinu poek gampang di jero kubur mah, di imah mau poek sapu peuting betah henteu. Rarang rorong ragap sugan teh saklar horeng tarang salaki. Hanas mah dikitu-kitu tan saklar teh horeng teh irung salaki eta mah dikitu-kitu. Naon sababna? Poek. Jelema hirupna poek, hatena hartosna eueuh elmuan sarua jeung imah eueuh lampu. Sakai deui jelema kunaon disebut jelema? Sebab bijil tina beuteung emak. Lamun bijil tina bapa mah jadi jelepa. Ieu lembur naon Pak Ku ngaranna ieu? Cibenying. Orang lembur Cibenying Ngajedog lah sok poho. teu lalaki teu awewe teu sepuh teu anom henteu rakyat teu pejabat aduh alah ieu Bedil ku aing la ilaha illallah. somawon nang apa ngerasa bapakku anu herang mencrang jiga batu baterai ABC Ai Pak Kuwu bager. Atuh heuh moal jadi kuwu lamun henteu engke we urang buktikeun atuh aing mah teu nyaho ieu lain urang dieu. Engke we urang buktikeun lamun Pak Ku nyawer berarti ngan lamun Pak Kuwu teu nyawer teu bogaeun ceuli. Oh boga ceuli mah geus nyawer ti tadi ge meureun. kapangarasa bapakku anu sabar ulah liren milari cacaang Kul bisa cicing gak? Kulantaran laku lampah manusia anu hirup ku melendang di alam dunia gumantung kaayaan hatena lamun hate caang omongan oge bakal nyaangan batur isya mah teu nyahoun emang nyawer emang nyinden mah kitu di mana-mana ge ari nyinden mah soratnya digayem. Ih gitu ari sinden mah soratnya digayem gitu pan kuring menang diajar ka cetating caguling iya dengekeun Eti ya aya ce Eti aya si Marni aya Marni Nur Iis si Enung aya si Desi segala Wati araya kabehnya Cumae Maimunah moe maneh tawa lamun hate urang caang bakal nyaangan batur tapi lamun hate urang poek omongan urang bakal moekan mana buktina loba jelema nyeri hate alatan ngadenge omongan urang lantaran naon poek hatena jadi omongan urang moekan batur ih nying serikeun gerak ecek ka dia gerak eceun nu nangtung di dieu mah teu kiih meureun puguh aing ngororoncor tuur teu puguh rasa ih disangkana babari meureun puguh aing masuk ringrang lamun boga hajat hayang kitu tah hayang kitu cenah Pak Kuwu cenah Pak Ustad cenah di dieu mah kudu loba hiburan cenah ngaji teh cenah di dieu mah wayahna cenah hiji kudu kahareti dua kudu rame cenah bieu cek Bu Hajah Elah
Di dia mah cenah ngaji teh kudu ngarti, kudu kaharti nyiki, tapi kudu rame. Gitu. Cek kuring teh atuh gampang bae cah haji urusan rame mah. Ieu mah ngaji hayang rame ai parab cai herang deuleu. Ieu mah boh lah ditah kiih ka aing deuleu. Atuh ieu cai mana dahareuna. Bo masih kuat bisa rek kawese heula. Surti pakuwu komo lamun pengajian didominasi ku ibu-ibu lantaran ari ibu-ibu mah ngaji di mana-mana ge nya. Emang teu kabeh tapi rata-rata emang teu kabeh ibu-ibu ge aya nu resepeun dinas ngaji nya tapi rata-rata lamun ngaji jeung ibu-ibu teu rame atuh geus hiji api-api hayang kiih. Tapi kiihna di imah teu balik deui. Gitu. Dua api-api budak ceurik padahal diciwit ku manehna. Gitu. Tilu api-api aya telepon. Kamana cek? Kamana? Balik. Aya kitu teu rame. Gitu. Mantap ge mah hampura we cah hajinya. Gitu. Bisi teu naon, bisi di luar ekspektasi gitu. Nyaho teu nini ekspektasi. Nges pokoknya mah kitu be. Geus penting. Hiji Kang Dede teh dina bahwa mun hayang babari hirup tuturkeun Kanjeng Nabi sebab jelema moal pinanggih jeung kabagjaan kecuali nuturkeun laku lampah Kanjeng Nabi sebab konteks pernikahan teh adalah itba'as sunnah nuturkeun sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nikahu sunnati nikah teh sunnah naon sunnah kami cek Kanjeng Nabi famalam ya'mal bi sunnati falaisa minni saha jelema anu teu nuturkeun sunnah kami teu nganggap penting kana sunnah kami maka lain bagian ti umat kami maka tancepkeun dina hate mulai peuting ieu bahkan ti kamar ge kudu geus naon kudu geus ditancepkeun niat dina hate teh sebab cek Kanjeng Nabi man nakaha lillah wa angkaha lillah istahaqqa wilayatallah saha jalma anu nikah karena Allah saha jalmana anu ngawinkeun nikahkeun putrana putrina karena Allah maka eta jelema duanana berhak menang pitulung Allah hoyong ditulungan ku Allah kudu aya lillah dina hate urang mun urang nuturkeun Kanjeng Nabi berarti urang keur lillah eta teh sanajan lelah tapi lillah insyaallah akan menjadi pahala di sisi Allah sehingga capek rumah tangga tapi capek nak mawa nikmat gitu lelah rumah tangga tapi lelah nak mawa nikmat mawa katentraman mantak sidik lamun urang hoyong bagja hiji tancepkeun na hate teh dina lillahi ta'ala terutama lalaki saha adede naha sebab ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa lalaki teh qawam naon ari qawam teh adalah pamimpin adek teh sebagai pamimpin dina rumah tangga jadilah pemimpin yang tangguh lalaki langit lalanang jagat bisa dituturkeun ku pamajikan omonganana nyaangan hate lain moekan hate omonganana merangkul bukan memukul omonganana mendidik bukan menghakimi. Sebelum engkau menghakimi, pelajarilah edukasi apa yang telah kau berikan kepada istrimu. Kenapa? Remember, yesterday you come to here. Ngerti ente mak? Aing sarua sih. So tonight we are together. Hayu sing ngadu keder jeung aing. Ngerti mak? Ih kudu ngarti emak engke bejakeun ka pakuwu atuh hayang diajar bahasa Inggris engke ku pakuwu dibere guruna kursus bahasa Inggris ibu-ibu oh tekop neuleuh anjing oi anjing dog anjing lelumpangan laladog anjing cicing ngajedog anjing diuk nagog salah kita usaha baled pokoknya mah aya dog-dogan pokoknya mah gitu
Adede, yang harus kau ingat adalah ketika engkau pertama kali meminang istrimu, engkau datang ke rumahnya, engkau bicara kepada ayahnya, meminta restunya, meminta ridhonya, engkau bawa anak orang lain ke rumahmu dengan niat engkau jadikan ratu di hatimu, tapi kenyataan apa yang terjadi karena hatimu gelap dan engkau lupa tugasmu sebagai pemimpin, banyak wanita menjadi korban kebodohan dan keegoisan laki-laki. Dulu dia meminang ingin dijadikan ratu di rumahnya, kenyataannya dijadikan babu di rumahnya. Adede, oh bisi molor, aing bisi molor. Gitu. Ingat istrimu bukan pembantu, istrimu bukan penunggu rumah, tapi dia adalah mitra ibadahmu dalam mencari ridha Allah. Dia adalah amanah dari Allah untuk hidup mendampingimu, maka didik dia sampai husnul khatimah. Dan untukmu wahai Din, cengar-cengir haram jadah no. Untuk Teh Dina, ikuti suamimu sampai husnul khatimah. Bekalmu adalah sabar, tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Ingat komitmen ti ayeuna, eueuh deui paragi jeung paranti rumah tangga mah sabar, sebab loba awewe bangkrut lain tara salat lain tara puasa, tapi teu sabar akhirna ngarumpak larangan, ngalewatan batas. Awewe lamun geus ambek ka salaki sok leulengit kahadean salaki. Naon malotot ka aing? Awewe lamun geus ambek ka salaki kitu Pakuwu. Sok ngaleulengit kahadean salaki, seolah-olah salaki teu pernah nyieun hade gitu. Naon sababna? Hewa ka salaki, atuh salaki keur molor dah hewa ka salaki, aya metoha ka imah, mana si Aa tuh di jero keur latihan paeh cenah. Hewa meureun atuh teu pira diajak ka mana, hayang dianteur balanja meureun salakina tunduh nyieun status dina naon, dina WA, indung kepala lindung ieu aki-aki ngala belut kaduhung aing kaduhung gableg salaki kanu burut. Dibaca ku salaki, oh cek salaki kabina-bina amat ieu pamajikan aing, dibalas ku salaki nyieun status teteh, nyieun status salaki ge sarua hudang molor teh, salawe mah 25 hangeun kacangana pariuk, hawewe zaman ayeuna beungeut herang punduk hawuk. Oh akhirna mah perang status. Jangan sampai rumah tanggamu rusak gara-gara engkau tidak sabar menghadapi pasangan hidupmu. Rata-rata gitu tak Bu Haji? Nya gitu. Heueuh hareupeun salaki mah teu waniun ngacaprak Pakuwu. Kadang-kadang ieu kelemahan awewe teh sok gampang mengekspresikan suasana hati. Awewe mah teu bisa nahan, sok gampang mengekspresikan suasana hati. Kasalaki mah teu waniun da sieun dicekek itu, tapi ditanya ku anakna, mah kunaon nya mamah jebageut bae, kumaha cek indungna, oh bapak maneh dan kitu nama, kasalaki mah teu waniun, tapi ditanya ku anak lain bager ngajawabna teh, matak loba anak ruksak akhlakna, leungit ajen kanu jadi kolotna diracunan ku indungna, ngabejakeun kagorengan bapana, bapana ge sarua ngabela diri ngabejakeun kagorengan indungna, akhirna anakna apaleun, oh nya kakurangan indung bapana teh apaleun, leungit ajen we anakna teh sahewa-hewana ojo kasalaki tong dibijak bantuan atuh buru, sahewa-hewana ojo kasalaki tong dibujabej kanu jadian geus we eta mah teu reuy ku ece.
Jemenang ece milih ieu milih salaki kitu ge teh. Laras kitu. Lain imah ditanya ku anak jika nu kesempatan, oh lain bager. Lamun katingali ku Mang Dede engke nya. Teu katingali bibir pamajikan lamun keur baeur ka salaki jika kieu ya. Sareri nya tuh, sareri Pak Kuwo tuh. Emang kronis sih. Aing kan keur nyaritakeun kalakuanana iya. Bo, Bo, judulna ge urang nuturkeun Kanjeng Nabi, maka termasuk salaki, termasuk pamajikan niatan. Eueuh deui nu diteangan dina rumah tangga teh adalah neangan ridha Allah karena itba'as sunnah. Niat nuturkeun sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terutama adede cek Kanjeng Nabi arbaun min sa'adatil mar'i. 4 perkara yang akan mendorong seorang laki-laki bahagia dalam rumah tangga. Pertama adalah antakuna zaujatuhu solihatan. Dia memiliki istri yang solehah. Wanita jika dia solehah maka dia akan mempengaruhi separuh agama suaminya. Apa? Karena kata Rasul, jika seorang lelaki memiliki istri yang solehah maka Allah sesungguhnya telah menyempurnakan setengah agamanya. Dan untuk setengahnya lagi berusahalah wahai laki-laki, sempurnakanlah dengan mencari masdarul hayah. Naon masdarul hayah? Ari masdarul hayah teh sumber kahirupan teh syariatna cai hakikatna erek kumaha bapak ngahirup-hirup rumah tangga lamun eueuh sumber kahirupan kieu atuh erek kumaha bapak nyaangan rumah tangga lamun hate bapakna sorangan poek kieu atuh erek kumaha bapak ngadidik pamajikan lamun bapakna teu boga erek kumaha pamajikan ngadidik anak lamun eta pamajikan ge sarua bod lamun kumaha eta anak erek bakti kanu jadi kolot lamun eta anak teu boga mantak salaki bodoh erek kumaha ngadidik jeung mimpin kanu jadi kulawarga lamun salaki bodoh erek ngadidik naon kanu jadi pamajikan lamun pamajikan bodoh erek ngadidik naon kanu jadi anak lamun anak bodoh erek kumaha urang mulang tarima kanu jadi indung bapa. Mantak mencari ilmu itu jangan berhenti mencari ilmu wajib. Urang wajib sabar neangan ilmu paragi sabar wajib tawakal teh wajib maka neangan ilmu supaya urang apal jeung bisa kana tawakal wajib sebab rumah tangga moal tenang adede moal tenang rumah tangga moal karasa tentrem moal kapendak sakinah lamun urang teu apal jalan taat ka Allah. Harta memang membawa kebahagiaan, tapi harta tidak menjamin ketenangan. Bukti nak nu loba duit ge cantang tuh bisa tenang hirup. Loba nu beunghar nu naon anu lubak libuk kebon lobak teu kalebok batur mah jam 10 ge geus molor si eta mah jam 1:30 geng molotot kene. Laras teu? Mantak ketenangan itu hanya akan diraih oleh orang-orang yang bertakwa. Sebagaimana tugas seorang laki-laki adalah memberikan nafkah. Nafkah ayat 2 hiji dohir 2 batin. Ai nafkah dohir eusina 4 hiji sandang. Naon ari sandang? Naon? Pakai? Ari sandang teh pakaian. Dohirna pakaian. Hakikatna ari sandang teh adalah takwa.
Pakaikan pamajikan pakaian takwa. Untuk apa? Ketika istrimu takwa, maka engkau sebagai pemimpin tidak akan merasa terlalu berat dalam membina rumah tangga. Dan ngeunah rumah tangga dieusi ku jelema takwa. Salakina takwa, pamajikanana takwa, insya Allah misimu dalam membangun kebahagiaan abadi dunia akhirat akan tidak terasa terlalu berat. Kenapa? Karena yang menjalankan adalah orang-orang yang bertakwa. Orientasi hidupnya yang dicari adalah ridho Allah, bukan ridho manusia. Kita semua tahu mencari ridho manusia tidak akan pernah ketemu walaupun sampai kiamah. Tapi neangan ridho Allah gampil asal urangna bener-bener didasari ku iman, didasari ku keikhlasan. Urang bener-bener nuturkeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hoyong hirup tenang, hoyong hirup bagja. Pakailah pakaian takwa, karena ketakwaan akan Allah berikan untuk orang-orang, ketenangan hidup akan Allah berikan untuk orang-orang yang bertakwa. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah akan berikan jalan keluar untuknya, solusi dalam setiap masalah. Jadi jelema bagja mah adede lain hirup tara boga masalah, tapi boga masalah dia selalu tenang dan bisa menyelesaikan setiap masalah yang Allah berikan kepadanya. Maka jelema takwa akan semakin cepat tumbuh dewasa. Asakna ku pengalaman, lain asaku umur. Mengana man pan ai pengalaman teh guru yang bernaon, guru yang berharga. Pengalaman adalah guru yang berharga dan terbaik. Itu matak urang lamun hayang bagja, jadilah orang yang bertakwa, karena jaminan Allah kepada orang yang bertakwa, Allah jamin kebahagiaannya. Adede hoyong hoyong tenang teh dina hoyong tenang niatan ti ayeuna. Jadilah istri yang bertakwa dan jadilah suami yang bertakwa. Kalau suaminya takwa, istrinya takwa, dengan ketakwaan masing-masing, otomatis keduanya menunaikan kewajiban masing-masing. Kalau keduanya menunaikan kewajiban masing-masing, maka secara tidak langsung hak masing-masing terpenuhi. Ketika adede melakukan kewajibannya kepada Allah, dia bertanggung jawab atas imannya, atas amalnya, maka secara tidak langsung hak teh dina kacumponan. Teh dina oge sami jadi istri saleha, takwa, atiullah wa atiur rasul, taat kacaroge, maka secara tidak langsung ketakwaan teh dina menunaikan hak sebagai suami. Gitu. Di balik kewajiban suami ada hak istri, di balik hak istri ada, di balik kewajiban istri ada hak suami. Yuk urang lalaunan adegen takwa kama qala syahrukan wa kajol. तुझे देखा तो ये जाना सनम, प्यारे होता है दीवाना सनम. Ya na hamba kuduku maula ka Allah datnu maha heman. Tujuan kabeh hayang tenang, nyer ka kota geda hayang tenang. Padahal sadaya ge paham, diri bakal tentrem tur ayem. Tujuan kabeh hayang tenang.
तेरे बाहों में मर जाए हम जन्म है मोहब्बत पकू है बुहाजah elah है मेरे gehe se kumaha manawi pangarsa pakuwu raosan henteu atuh mana paraosanana ka dieu oh iya mah pakuwu panganten teu baru gaceuli can waktu nanya oh nya hoyong tenang hirup hoyong tah gerak dina lirik nu nembe da gerak sakali deui kupingkeun lirikna lamun diri geus nyumponan sadaya kewajiban bantuan la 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 arek moal sok pak lamun diri geus nyumponan sadaya kewajiban la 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 MC ngajedog tong pipilueun ieu mah urusan aing jeung ibu-ibu jing bo arek moal ulah elah ku MC antep MC mah keur kasurupan lamun diri geus nyumponan sadaya kewajiban eleh kuku tuh kuwu ge la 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 ai leungeun nyokot kueh deuleu la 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 cenah lamun diri geus nyumponan sakabeh kewajiban maka urang bakal dibere ketenangan sok gerak gerak engke ku aa buktikeun ku aa nya komo lamun aa misalkan di rumah jeung istri nya buktikeun penting ayeuna tong wakasare lakonan heula salat 2 rakaat ulah loba teuing bisi utah gitu sok pimpin ku aa gerak nya pimpin ku aa panghareupna teh dina dipengker pimpin ku aa 2 rakaat tahajud ulah loba teuing witir 3 meujeuhna cenah loba teuing hiji aya teh era mah itu tuturkeun ku pamajikan beres salam tuluy pahareup-hareup tuluy pacepeng-cepeng tuluy silih gabruk silih hampura kumaha cek adede sayangku hani bari sweety bayi beh berjanjilah satu hal kepadaku apa bersabarlah atas apa yang aku lakukan. Seandainya ada sesuatu yang tidak kau pahami, tanyakanlah dulu, jangan buru-buru marah kepadaku. Bejakeun engke ke penting memeh ngabobok ceng-celengan engke nya gitu kumaha cek aa ge yakin aa bukan seorang lelaki-laki yang sempurna gitu karena tidak ada pasangan yang sempurna. Sempurna itu adalah ketika suami memahami dan menerima kekurangan istri dan istri pun memahami dan menerima kekurangan suami, maka disitulah kesempurnaan terlihat dan terjadi. Tidak ada pasangan sempurna, tidak ada laki-laki yang ideal. Allah, lelaki ideal mah aya nanti dina pamikiran awewe unggul. Awewe ideal ge moal aya. Selalu kita punya kekurangan, leres. Sempurna itu adalah ketika sama-sama menerima kelebihan dan kekurangan masing-masing. Pimpin ku adede engke penting salat 2 rakaat beres salam silih hampura. Yakin ketika teh dina mendengar ucapan adede sebagai suami meminta maaf lebih dulu, hatimu akan terasa sejuk. Pasti cek teh dina teh kaya nelangka wong sejagat buana, bagus rupa ayu kaya satria Arjuna, ho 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 ho, cuma suami kula. Kumaha cek adede hampura nyanyi ha jungjunan lato-lato
mantuan moal. Hoi buru buru. Ha jongjonan. Kompak atuh esi. Arek moal. Arek moal. Ha buru sarua. Ha jongjonan. Sing jadi idaman demi bulan dan bintang kulo emoh pisahan. Ha jongjonan. Sing jadi idaman. Sana naon teh dina teh geus ngarasakeun angin surga. Nah sebab nuturkeun jelema taat ka Allah mah bakal ngelegakeun hate matak pantes cek Rasul antakuna zaujatuhu solihatan. Matak adede wanita kalau dia jatuh ke tangan laki-laki yang tepat dia akan menjadi bidadari surga di hatimu. Tapi kalau wanita dia jatuh ke tangan laki-laki yang egois, laki-laki yang pelit, kalau seorang wanita dia mendapatkan suami yang pelit, maka itu adalah awal bencana bagi dirinya. Kenapa? Di rumah orang tuanya dia dijamin akan segala hal semuanya. Orang tuanya menjamin tanpa perhitungan. Tiba-tiba dia dinikahi oleh seorang laki-laki yang pelit, maka itu adalah bencana. Awal bencana derita bagi seorang istri. Matak lamun hayang soleh pamajikan, contohan ku AA. Ulah koret waktu. Memang pamajikan butuh duit, tapi duit oge teu cukup, butuh perhatian. Wanita itu sesungguhnya adalah makhluk yang tangguh dan kuat. Satu hal yang tidak pantas engkau lakukan adalah jangan lukai harga dirinya. Da awewe paling fatal, lain paling fatal. Awewe pantangan, hiji ditanyakeun umur, 2 berat badan, 3 duit kamanakeun. Pakuwo awewe ulah nanyakeun umur ka awewe, ulah. Nu kadua ulah nanyakeun berat badan, ulah. Nu katilu ka awewe teh ulah nanyakeun kamanakeun duit nu kamari, ulah. Rujit engke na kadituna moal cager saminggu nu geus ge moal. Mata kadek belajarlah kepada seniormu. Saha heuh nu geus teh heula payu kitu. Nah dedenya gitu. Mata lamun nu ngarepkeun awewe pamajikan nu soleh nya contohan ku salaki anu soleh. Karena awewe mah adalah kumaha ge sarangka. Ari sarangka mah kumaha golokna. Sarangka. Dina mah sarangka. Ari sarangka mah kumaha? Golokna. Golokna ipis atau sarangkana ge liangna? Ipis. Golokna kandel ieu mah golok. Ieu mah golok ceu ieu mah. Kandel golokna atuh liangna ge golok pasti sarangka bakal kandel gitu. Matak adede ngarepkeun teh dina soleh, mulailah dengan dirimu, tampakkan kesolehanmu, biarkan dia melihat kemuliaan dan kesolehanmu, sementara teh dina dia akan menyeimbangkan, menyesuaikan insya Allah. Ingat teh dina, jika kau perlakukan suamimu seperti raja, ingat pasangan raja adalah, maka engkau akan menjadi ratu di hatinya. Jika kau menjadikan dia adalah tukang, nya lamun teh dina nyapirakeun salaki, nganggap salaki teh tukang atau wakuli, berarti teh dina teh pemajikan saha? Kuli gitu. Matak anggaplah, jadikan, posisikan suamimu raja di hatimu, maka engkau akan menjadi ratunya. Dede gitu. Karena engkau mengharapkan wanita yang salehah, maka pastikan kata Rasul, idza sholatil mar'ah khamsaha wa shamat syahraha wa hafizat farjaha wa ata'at zaujaha qila laha udkhulil jannata min ayyi abwabil jannati syi'ti. Neng dina, puncak karir seorang wanita bukan seberapa tinggi jabatannya, bukan seberapa banyak harta kekayaannya. Karir tertinggi, puncak karir tertinggi seorang wanita adalah
ketika dia mendapatkan ridho suaminya, dengan berbekal ridho suaminya Allah menulis namanya di 8 pintu surga. Kenapa? Karena Neng Dina diridhoi ku salaki. Bu, hoyong ditulis namina di 8 pintu surga. Kata Allah, udkhulil jannata min ayyi abwabil jannati syi'ti. Hei Romlah, Nunung, Iis, Wiwin, gerak asup maneh ka surga. Jik rek lewat pantok mana wae tuh ngaran maneh geus ditulis di 8 pintu surga. Kabeh ge aya ngaran maneh. Jik nu mana we? Syarat standarna hiji, idza sholatil mar'ah khamsaha, salat 5 waktu ulah kaliwat. Salaki keur di mana wae ingetan jeung naon barokah HP. Lain kieu ieu mah. Halo. Di mana keneh? Atuh di baga, buru balik buru. Ya, beas-beak gas eueuh. Ieu mah ibu mah rungsing urusan dunia. Urusan naon? Urusan dunia. Pipejiteun. Teu salah henteu, tapi lamun hate urang terlalu condong hanyut nya ngahariwangkeun bab dunia, cek ulama dina kitab Nasoihul Ibad, al huznu fil umuril muta'alliqati bidunya soro mudliman fil qalbi. Kesedihan yang melanda hatimu karena engkau terlalu memikirkan dunia, maka itu akan menggelapkan kondisi hatimu. Sabalikna, al huznu fil umuril muta'alliqati bil akhirati soro munawwiron lil qalbi. Hatimu sibuk, hatimu dilanda gelisah. Kenapa? Engkau mengkhawatirkan akhirat. Kumaha nasib aing di akhirat? Sieun papisah jeung salaki, sieun papisah jeung anak, sieun papisah jeung dulur. Cek ece dina hate ngagayot dina hate teh ngah hanjelu handeul dina hate teh kitu ngabagegal hate hate ngarasakeun kegelisahan dina hate mikiran akhirat lantaran naon? Salat urang sok lalawora sakapendakna sakasampeurna. Puasa urang mah bari ngomongkeun batur pan. Rajeun salat awal waktu pan bari dengan jarum pentol dina jero salat. Mimiti rakaat pertama Allahu Akbar. Nah di mana aing nu jarum pentolnya? Allah. Oh, da beres salat teh tuluy di teang da aya bener. Urang mah jarum pentol ka bawah salat komo sawah jigana. Paingan hirup urang mah dibere pas-pasan teh kitu. Naon sebabna? Sempit hatena urang mah. Lain ulah mikirkeun dunia. Dunia ukur simet leungeun ka dieu. Ka dieu mah ulah asup. Di dieu mah cukup urang mikiran naon? Akhirat. Lain teu meunang mikiran dunia. Boleh saja. Barang sok. Arek mah. Kemana neng ki? Ajo nggak itu daripada bocor ya. Boleh saja kau cintai dunia, tapi ingat suatu saat musik kan atuh teh. Kalah nundutan haram jahadah. Hayang ngongko milu jeung aing. Nu bisi marahon haji engke. Bo kade dunia mah ukur simet leungeun jeung ukur nepi ka dieu ulah nepi kana hate. Kartos nya kadinya lain ulah matak adede itu tah bangun supaya spirit semangat salat di rumah tangga ulah pareum, sebab moal datang kabarokahan di rumah tangga lamun eueuh salatan. Paingan cek Rasul, idza sholatil mar'ah khamsaha, matak adede dina perkara salat ulah kaelehkeun ku awewe.
Tapi awewe oge teu salah lamun ngingetan salaki. A di mana kene di kantor, A di mana kene di pabrik, A di mana kene di jalan atau sholat encan. Bungah tuh Pak lamun ku pamajikan ditanyakan gitu. Bungah. Pak, kada pohonnya. Yo Pak, biar Rabu nagih. Ih barakaya ning. Ih, ece mah teu nyaho tuh dah, nyahona aya wae. Teu pernah mengerti bagaimana suami mencari nafkah. Terkadang suamimu di jalan, dia di pekerjaan dicarekan ku dununganana. Tuluy di jalan mendak kawirang, encan di jalan dicarekan ku batur, gawena teu kapake dicarekan ku nu nitah. Teu nyaho ece mah nyahona teu da aya tuh ya wae unggal butuh aya. Yeuh mun hayang nyaho mah eta nasib lalaki teh kieu yeuh. Nasib lalaki gara-gara korban loba gaya, pamajikan teu ngukur kujur. Pamajikan teu ngukur kujur. Hirupna nuturkeun gaya hidup, lain nuturkeun pendapatan suami. Wahai wanita yang soleha, hiduplah berdasarkan pendapatan suami, bukan pendapatan suamimu yang mengikuti gaya hidupmu. Kenapa? Karena kalau suami mengikuti gaya hidupmu, maka dia akan seperti ini. Piano ceng. Setiap manusia yang punya angsuran lieur unggal bulan keur mayar cicilan, anak tukang jajan indungna beuki dangdan, salakina edan lelempangan di jalan. Nginjem kami toha sarua teu boga, tungtungna maling domba tatangga. Karunya kasalaki henteu? Karunya henteu? Matak lamun karunya bukan fokus kepada penuntutan, tapi fokus karena kewajiban. Dan laki-laki yang soleh dia tidak akan pelit dan tidak akan egois. Kang Dede, kita pernah mendengar kenapa rumput tetangga lebih hijau daripada rumput di rumah? Pak Kuwo? Pak Kuwo? Oh, bisi molor. Pernah mendengar Pak Kuwo istilah seperti itu? Iya, kenapa rumput tetangga lebih hijau daripada rumput di rumah? Itu karena rumput tetangga mah diurus. Itu karena rumput tetangga dimodalin. Betul? Nya. Matak Pak, pamajikan urang ge diurus, dimodalin. Kang Dede atuh sarua beungeut bakal hejo. Apa-apaan keur nguruskeun rumput tetangga ya teh. Gitu. Sok deuleu pamajikan batur geuning gareulisnya. Da batur mah diurus, dimodalan gitu. Bo. Hoyong dimodalan. Dangueun. Dengein. Bantu saya dengan satu kata untuk menjawab dong. Naon cenah Bu? Dong. Pak. Acan dusun. Dang dong naon teu bogoh judul. Ih. Engke heula tahan heula bedil ku aing raya. Pak. Ingin istrimu cantik. Modalin. Ingin istrimu baik. Ajarin. Ingin istrimu solehah. Contohin. Ingin istrimu patuh. Cukupin. Ieu mah ngarep-ngarep pamajikan geulis aing ngamodal embung maknya pamajikan kudu make tepung sajiku. Oh geulis henteu banget batur kriuk engke. Bapak teh sare jeung pamajikan, ieu teh aing teh sare jeung pamajikan atawa jeung precikan. Da teu dimodalan ku bapak, munasabah unggal balik gawe teh sasalaman, nu ieu bau muncang, nu ieu bau laja, nu ieu bawang beureum, nu ieu bawang bodas, sare jeung bapak. Ceuk Pak Kuwu, alhamdulillah aing sare jeung rendang. Modalin dong, betul. Maka untuk mencapai ke tahap itu diperlukan kesadaran
masih nu awewe ulah loba nungtut, nu lalaki oge ulah ukur loba menghakimi, tapi oge kudu bisa mere contoh mere teladan. Nu bisa jadi salaki maloba, bisa jadi salaki maloba, tapi bisa sampai ke tahap sahabat hidup, sehingga bapak ngobrol dari hati ke hati, mau dibawa kemana tujuan hidup kita, mencari apa kita hidup rumah tangga, neangan naon urang teh pak kurang-kurang nama loba nu kajebak, sebab cek Rasul sebab cek Allah dina Al-Qur'an, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwal lakum fahdharuhum. Hei jalma-jalma nu ariman, lamun urang maca hiji ayat anu awalna ya ayyuhalladzina amanu, maka urang teh sesungguhnya iman urang sedang dipertaruhkan. Hei jelma-jelma nu ariman, sesungguhnya di antara istrimu dan anak-anakmu ada yang menjadi musuh-musuhmu, aya nu jadi musuh anjeun, maka berhati-hatilah kepada mereka. Hati nak pak, ulah nepi ka anak urang pamajikan urang ngabaliurkeun hate urang eling ka Allah. Ari mere napakah wajib urang bisa, napakah dohir bisa, tapi napakah batin teu diurus. Matak loba lalaki manehna bisa mere napakah dohir, tapi poho mere napakah batin. Mana afatuslihu dhahiraka wa tubsidu batinaka. Nah anjeun sibuk hantem wae ngurus naon memeres dohir, sementara batina poho, akhlakna poho, imanna poho, ibadahna poho, maka famisaluka perumpamaan anjeun hirup kitu teh kal majdumi labisa thiyaban jadidatan wa yakhruju minhu fil batini alqaihu wasodid. Lamun lalaki ngan fokus kana napakah dohir, poho kana mere napakah batin, akhlakna, ibadahna, imanna teu diperhatikeun, maka kaya-kaya nu kitu teh urang ukur memeres dohir, poho memeres batin. Perumpamaanana urang teh make baju alus, make baju anu weutuh, anu anyar, tapi awak urang di jero naonana katutupan ku baju anyar teh kulit urang teh, dina kulit urang teh ngaracak, malacah, getih jeung nanah. Gitu. Urang teh marake baju alus, tapi akhlak urang teu saalus baju urang. Urang teh cari cing di imah anu alus, tapi gening ibadah urang teu saalus imah urang. Pak, kunaon cari cing? Matak? Ada nih? Ada nih. Ade deh, pengen batur hulang-hulangnya. Hampura ade deh. Matak? Ker ngahirupan rumah tangga supaya entrep sakinah, iqraul Quran. Tadi kan salat, nu kadua iqraul Quran. Aktsiru min tilawatil Qur'ani fi buyutikum. Perbanyaklah membaca Quran di rumahmu, dalam rumah tanggamu. Fa innal baital ladzi la yuqra'u fihil Qur'an, karena sesungguhnya rumah yang jarang dibacakan ayat suci Al-Qur'an, yakilu khairuhu saeuti kahadean imah. Wa yaktsuru syaruhu loba kagorenganana, wa yadiku ala ahlihi imah bakal karasa rupek. Urang cicing di imah ublug ablag tapi aneh hate rupek, kasusah teu leungit. Naon sebabna? Kita terlalu jauh dengan terlalu lama kita mengabaikan Al-Qur'an, terlalu sibuk kita dengan gadget, terlalu sibuk kita dengan bisnis, terlalu sibuk kita dengan anak, terlalu sibuk kita dengan urusan kita, sementara Al-Qur'an kita lupakan. Menhayang sakinah, hayang mawaddah, hayang rahmah, maka hirupkeun imah ku maca Qur'an. Ketentraman satu rumah bukan diukur dengan betapa mewah dan megahnya rumah, tapi bagaimana kita menghidupi rumah ini dengan bacaan Quran, dengan amalan-amalan sunnah yang lain. Jangan sampai anak kita Pak, Bu, mereka seolah-olah hidup di dalam kuburan. Anak orang teh cari cing di imah tapi kawas kuburan. Nah, Quran tilo kadenge, sodakoh eueuh tara kaluar. Ya, Bo, mun hate urang sumpek sempit boa-boa, tara aya rizki nu kaluar di imah teh.
Heuy gening ibu ge lamun beuteung seubeuh hade deusian moal beuteung keur seubeuh keur wareg hade deusian moal hayang ngeunah teh kudu diisingkeun hayang ngeunah teh barang dahar kudu diisingkeun maksudna urang sedekah teh eta teh keur ngabersihkeun harta nu aya di imah matak ada nih ulah koret kade adede ulah koret gitu boro ka batur ka pamajikan hitung-hitungan awas bencana engkena boro ka batur ka dulur hitung-hitungan awas teu meunang inget sajaba ning ari anak lalaki mah sajaba ning ngurus rumah tangga oge ngurus dulur jeung indung sakali lalaki mah salianti ngurus pamajikan jeung anak jeung kulawarga ngurus indung jeung dulur itu nah kunaon kitu aya anak lalaki leuwih gede warisan tibatan anak awewe masa sagendongan lalaki satanggungan awewe hiji lalaki dua nah cenah gede keneh lalaki sebab lalaki boga kewajiban ngurus rumah tanggana jeung ngurus dulurna jeung indungna gitu teh dina baktimu kepada suami adalah jalan surgamu tapi suamimu untuk sampai kepada Allah jalan baktinya tarajekna teh kanu jadi indung bapakna sebagai istri yang solehah dampingi suamimu agar berbakti kepada orang tua dan untuk dedek jaga perasaan istrimu jangan sampai merasa diabaikan jangan sampai pendapatnya merasa tidak dihargai laras gitu laras bo pana aya zaman kiwari mah ai ka pamajikan mah nyaah ai kami toha hewa aya ai ka pamajikan mah nyaah ai ka dulur pamajikan hewa aya ai ka salaki mah oh ayang embeb embub ka salaki mah papa ayang embeb ka salaki ai ka dulur salaki hewa wae aya oh ka dulur manehna mah bro-broan ai ka dulur salaki hitung-hitungan aya atawa sabalikna tah eta teh nu mantak jadi puting beliung di rumah tangga engkena teh ka ditu teh silih ungkalan we silih cokelan leres teh ah mantak di dieu urang kudu seimbang adede kudu cenah kudu seimbang pan aya ceuk jelema teh kabatur mah royal kabatur bager ai ka dulur koret bejakeun kanu koret bere supaya meh kitu hese boga pangabutuh urang teu hese bereda moal rugi mere baraya mere tatangga mere ka bapa mere ka emak mere ka bapa mere ka emak mere ka bapa mere ka emak yo misalkan dibikun kabeh pantos eta teh tur luyu pisan kacida mane jeung kabina-bina koret jaga ke kaduhung bisi hanjakal bari tong kapaksa mumpung aya bari tong kapaksa mumpung boga teu kawace ode meuni ganya teu kawace ode meuni ganya ulah loba ganya ulah loba ganya loba ganya arek moal hayu buru bareng ulah loba ganya ulah loba ganya tah para ieu bareng kieu mah urang edan kabeh ngaranna atuh mah nya aing doang nu edan ih adede kitu nya salajengna adede salajengna bagja rumah tangga lamun mibanda murang kalih anu abror wa auladuhu abroron konteks nu kadua cek ulama wa taktsiru umatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam tujuan nikah adalah untuk memperbanyak umat rasul pancek rasul kitu tazawwajun nisa ay wadud tazawwajun nisa wadudal walud ay waludal wadud fa inni mukatsirum bikumul umama yaumal qiyamah nikahilah olehmu perempuan yang walud perempuan yang wadud naon ari walud
subur tekop kacolok laju kereuneuh bae. Ayeuna engke nya mantak kanggo Bu Hajah Elah waspada. Sebab abdi di jalan bade berangkat ka dieu teh nampi notifikasi ti BMKG. Saurna di dieu di Cibenying bade aya gempa lokal. Pusat gempa di rumah Ibu Hajah Elah, titik gempa di kamar panganten dengan getaran 3,5 skala Richter. Matak bisi Ibu Hajah ngadenge ruka reket tong ibur tong kepo nya. Daripada ibur kepo Bu Hajah Elah mending ngungsi we ka Pak Emo. Antep panganten mah ameh tereh namper maksudna gitu. Ieu rek beak ieu batu ieu rek beak ieu. Minta ganti mic. Daripada ganti beungeut. Naon tadi teh? Gempa lokal. Jadi nikahilah olehmu perempuan yang walud. Naon walud? Perempuan yang subur. Tekop kacolok aja kereuneuh, kembar deui, ngalahirkeun reuneuh deui. Oh, rendah 12 teu karasa anak teh. Mantap jasa Dede. Banyak anak, banyak rizki. Insyaallah Dede dibere turunan mudah-mudahan soleh, mudah-mudahan abror, hoyong soleh, hoyong abror. Jadilah orang tua yang menjadi teladan untuk anaknya. Kita menentukan arah mereka sedari sekarang, bukan nanti kumaha engke ti ayeuna ku urang dirancang kamana kumaha kieu musyawarah jeung pamajikan. Sebab ayeuna mah aya batur pakumaha, gitu. Nu kadua salianti walud oge wadud. Naon ari wadud? Awewe anu penyayang, lemah lembut, lain kekereuweut kawas urang. Ieu mah bororah jadi guru urang mah. Maturan anak we aya PR, ngamaturan anak aya PR. Kumaha cek ece, sok coba kerjakeun sabaraha. Kumahanya mah ai eta di sekolah kumaha diajarna? Kieu mah ya 5 cek 5 kurangi 4 tinggal naon kumaha cek anakna jempol. Lain hade eta indung sing benar ya denge ngecak aya yo 5 kurangi 4 sabaraha jempol cek anakna teh. Lah kebanyakan kita nya fenomena zaman ayeuna loba kolot adede nu teu sabar ngadidik anak. Loba kolot teu sabar ngadidik anak sehingga hayang buru-buru nempo hasil. Hayang buru-buru neuleuh anak pinter, hayang buru-buru neuleuh anak cerdas, hayang buru-buru neuleuh anak bisa. Padahal butuh proses sagala ge. Semuanya memerlukan. Jangankan anak kita Pak, bunga saja bunga untuk mekar dia butuh proses. Betul? Ketika bunga mekar dengan prosesnya, dengan waktunya, dengan sendirinya, maka dia akan nampak terlihat indah. Oh gerak ku adek paksa bunga, gerak pocel-pocel ke dina kuncup bunga na endah tak moal. Moal layu sebelum berkembang. Anak ge kitu hantem wae ku ece teh dijampe, teu dicampe, dipolototan, teu dipolototan dibentak. Budak teh gede maju ka gedekeuna teh nu hiji cacag nangkaeun. Nu kadua teunggar kalongeun. Unggal keluar imah arangah orongo hulang we. Naon sebabna? Mereka kebanyakan anak kita zaman sekarang mereka tidak percaya diri hidup di rumah sendiri. Kenapa? Karena mereka merasa ditelanjangi dan mereka tidak mendapatkan harga diri mereka sebagai anak. Kenapa? Karena memiliki orang tua yang pandai menghakimi, tidak mengedukasi. Sebelum menghakimi, edukasi heula. Sagala kudu aya relevansi atuh, ceng. Kudu aya korelasi na sagala ge. Gitu. Pak, Bu,
Anak kita bukan sekedar butuh harta, bukan sekedar butuh biaya, terkadang anak kita butuh waktu, butuh bicara, butuh teman untuk bicara, sehingga anak tidak memiliki rahasia. Anak nyaman mengutarakan segala hal kepada orang tua. Jadilah orang tua yang hebat adik-adik. Jadilah orang tua yang hebat, menjadi teladan untuk anaknya. Kalau anak kita tidak mendapatkan dari kita, dari siapa lagi? Pira kurang di jero RT mah. Gitu. Cek RT, ih aing milu nyeng celek henteu. Gitu. Leres da? Nya. Ketika orang memiliki anak yang abror, jangankan orang tua, semua kita masyarakat akan bangga melihatnya. Aya urang dia manfaat hirupna, pasti bakal ngerasa bangga memiliki orang seperti itu. Urang mana eta? Cibenying, padahal dulurna lain, kolotna lain, tatangga ge laer jauh, tapi neuleuh kalakuan jeung prestasina bangga. Untuk hal seperti itu, jadilah orang tua yang menghargai proses, bukan hanya menghargai prestasi. Jadi ulah ribut orang buru-buru naon menuntut prestasi anak, hargai prosesna supaya naon, supaya anak orang tumbuh kembang menjadi pribadi yang menghargai perjuangan, bukan menjadi orang yang penjilat dan orang yang haus akan sanjungan. Tapi anak kita menjadi orang yang mencintai sebuah proses dan perjuangan. Insya Allah. Nukatilu adede wa khulaqauhu solihina. Rumah tangga bahagia kalau dia memiliki sahabat yang soleh. Tatanggana soleh, sahabatna soleh, balad ulina soleh. Maka itu akan mempengaruhi agama kita, mempengaruhi kondisi ibadah kita. Ulin jeung tukang nguseup atuh saeutik lagi ka bawah. Meureun nyekal-nyekal wae kukumpul mah. Hah? Ulin jeung tatangga tukang nganjuk atuh saeutik-eutik lagi meureun ka bawah. Cek naon ka mana wae? Ih, pugu aing ieu keur neangan modal. Ih, kabeneran naon kurang hiji. Gitu. Yuk urang kumpul imah cemae naon? Kami berjanji akan melunasi. Hah? Itu ulin jeung tukang sodakoh saeutik gedena bakal kabawa milu resep sodakoh. Ulin jeung tukang puasa saeutik gedena bakal kepengaruhan jadi hayang puasa. Ulin jeung tukang nutup aurat saeutik gedena bakal hayang nutup aurat. Teangan naon cacampuranana tatangga dulur baraya balad sobat anu soleh supaya mawa nilai positif karena rumah tangga orang. Nuka terakhir wa ayyakuna rizquhu fi baladih. Rek gede, rek leutik teh dina pamere salaki mas syukuran. Sebab pangala gede ari salaki jarang balik mah moal ngeunah moal raos. Ayeuna pamere salaki gede tapi waktuna dahar cuang cieung sorangan, waktuna sare ngan ukurna kepuguling. Nalangsa teu? Nalangsa. Sok tutur aya salaki eueuh. Naon sebabna? Sebab dituntut kudu setor gede, dituntut kudu mawa gede. Akhirna saraki jalang balik. Tungtungna pamajikan di imah. Bang baradina bang barung kulit munding heta kahujanan sang sarapino kabingong gulang guling ngan sorangan gulang guling eta gulang guling tuh sakali nak balik cuek ece mah borora hayang pangmokeun panto sakituning sakalaki geus saketerok tok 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 assalamualaikum cek salaki kumaha cek ece ih ongkoh-ongkoh wae mukaan HP buka we Pak teu dikunci da assalamualaikum teu dikunci kita di ge eta pamajikan lain mengemukakeun panto der lalajo HP heuy teh dina lamun adede uih apal kudu apal biasana adede teh uih teh asar
jam 3:30 teh dina kudu geus mandi bila perlu make cihaneut meh morolok tadaki kabeh. Ih, kudu apal. Lantaran lalaki gawe neangan apakah di luar loba tetempoan, neuleuh bemper batur. Ih, neuleuh kacang batur. Loba fenomena di luar mah nu candewok handeupun bujal teh geuning. Eta teh pan rujit kana eta kana otak lalaki mah eta teh. Teh dina lalaki beurang peuting banting tulang, tulang dibanting-bantingkeun. Neangan naon? Demi naon eta? Demi kacang. Lalaki usaha burang peuting hot-hat melaan kacang. Matak balik ka imah lalaki saminggu teu manggih kacang setruk. Tapi lamun lalaki loba teu ngadahar kacang mencret. Mata kudu apal kondisi situasi awewe nu soleh mah pamajikan anu berkah ngeleungitkeun racun radikal bawa ti luar. Salaki karacunan pemandangan anu lain hakna nguir dina ieu nguir dina otak. Pamajikan nu barokah mah jadi penawar, jadi landong, jadi obat. Mantap. Memes salaki balik mandi ngaginding dangdan pek rek dangdan mah asal jeung nyampakeun salaki. Imah rek ondangan kakarak dangdan. Rek keluar imah kakarak digindingan. Aya hareupeun salaki jiga curumu tiga marmot. Ai geus jadi janda kakarak ngaherang deui. Ai beungeut-beungeut Korea, ai cokor-cokor Afrika. Bu. Bu. Pek rek dangdan mah tapi keur ngudag rido salaki. Beres mandi teh make pelembab ieu whitening. Make eta neng dina make usum ayeuna mah awe teh sok marake showroom geuning. Hah? Make? Make showroom pelembab kitu tah. Hah? Make kitu. Pan baheula mah Bu Hajah Ela, baheula mah kana samacemnya. Kosmetik awewe dengan ukur make Kelly. Nini orondangan make Kelly kot harejo banget. Kasolot patromo kot ngagencelang jeung orai sanca. Ayeuna mah rupa-rupa. Rupa-rupa pake neng dina keur ngabungakeun salaki. Beres make pelembab make eyeliner. Beres eyeliner make foundation make eyeshadow. Beres pakai eyeshadow jangan lupa pakai parfum. Bisi modal. Terakhir pan ieu biang kerokna ieu. Sehingga adede pulang ke rumah. Assalamualaikum. Kumaha eta? Biasa panganten baru pan sono keneh. Panganten baru mah sono keneh pasti percaya kuring mah. Kumaha cek teh dina? Baru pulang ayang. Pasti panganten baru mah tak euceu osok kitu tara. Ajaran isuknya salaki balik ti balong atau balik ti mana ti sawah. Abah teh me eueuh. Engke lamun salaki euceu geus balik, salaki euceu geus asup ka imah, kakarak euceu. Ih nyahuan. Itu. Ai neng dina mah da anyar keneh sono keneh moal naon moal gitunya. Ngan meureun apa-apa duit Mang Dede leungit we kitu meureun. Jadi eta teh dinanya gitu. Jadi wa ayyakuna rizquhu fi baladi pangala salaki rizkina keluar di lemburna sorangan sanajan leutik nu penting barokah itu tidak menambah kuantitas tapi menambah sakali deui barokah itu memang tidak mengubah kuantitas tidak menambah jumlah tapi barokah menambah kualitas hoyong nambahan kualitas ada deh neng dina hoyong harirup itu ente jika nunggus iya layu hoyong nambahan kualitas lamun hoyong barokah nambahan kualitas maka nu terakhir ulah wani-wani ngalengkah hidup duaan penta ridona kanu jadi kolot
Penta ridho kanu jadi kolot teh aya 3, aya sabaraha? Aya 3. Atawa secara umum aya 4, cokot 3 we. Hiji kolot nu ngalahirkeun urang ka alam dunia. Saha? Indung bapa. 2 kolot anu ngawinkeun anakna ka urang. Saha? Matoha. 3 kolot nu ngalahirkeun tina alam kabodohan kana kanyaho. Saha? Guru. Ingat adede, kemuliaan yang kau miliki, kehormatan yang kau miliki, kewibawaan yang kau miliki bukan atas kehebatan ilmu dan kemahiranmu, itu adalah barokah doa dari orang tua dan gurumu. Maka ingat, man lam yaskurillah, man lam yaskurinnas lam yaskurillah. Saha jelema anu teu nganuhunkeun ka papada kaula, tegesna ka indung bapa, ka kolot, sarua jeung teu syukuran ka Allah. Lamun rek nganuhunkeun ka Allah, rek syukuran ka Allah, jalan mimitina gerak syukuran ka indung bapa. Mantak ulah kena-kena boga titel hirup, moal boga titel lamun teu dibiayaan, teu dibikanyaah ku kolot. Leres teu? Hormati ibumu, jaga perasaannya. Jangan sampai dia menitikan air mata karena kebodohan kita. Jika engkau ditinggalkan oleh ibumu, maka putuslah benang ijabah antara dirimu dan Allah. Dan jika kau ditinggalkan oleh ibumu, maka padamlah cahaya pelita dunia ini. Bapak tangkal darajat, hayang luhur darajat, penta ridona kanu jadi bapak. Ibu tunggul rahayu, hayang bagja hirup dunia akhirat, penta ridho jeung hampurana kanu jadi indung mengpeung aya keneh. Indung urang, metoha urang, guru urang, etalah jelema-jelema nu kudu ku urang diprioritaskeun dina hirup ieu dalam menta ridho, menta doana. Urang moal kieu lamun teu dibarantuan kunu 3 eta. Mun hayang bagja sambungkeun robitoh kadinya, sambungkeun harapan urang kadinya, Allah bakal mikaridho ka urang kabehan insya Allah. Jangan sampai adek-dek rindu kepada ibu, sayang kepada ibu, ingin memberikan kebahagiaan kepada orang tua, hanjakal orang tuamu lah tiada. Hanyalah memendam rasa rindu, hate dibelit dibungkus ku karindu, hanjakal kolot geus teu aya. Kolot geus aya dina jero taneuh, katutupan ku taneuh beureum, rap ku padung, diurugan ku taneuh beureum, ngan ukur merasakan sebuah kerinduan, tapi urang moal bisa nepangan, hanyalah takdir Allah anu nangtukeun. Maka sebelum itu terjadi, sayangilah orang tuamu karena dialah engkau ada. Ada fakta yang kita tidak tahu adek-dek. Sedari kecil ibumu menghabiskan seluruh waktunya hanya untuk memastikan kebahagiaanmu. Setiap malam ibumu menengok ke kamarmu agar engkau tertidur nyenyak. Setiap hari ibumu menanggung lapar hanya untuk memastikan agar perutmu selalu kenyang. Setiap hari ibumu menahan keinginan, ingin membeli ini, ingin membeli itu, tapi dia tahan hanya untuk membahagiakan anak-anaknya dan mendahulukan keperluan kepentingan anak-anaknya. Maka inilah fakta yang kita tidak ketahui. Adek-dek, walaupun ayahmu dulu sewaktu masih hidup, dia tidak pandai mengutarakan kasih sayang lewat kata-kata, percayalah tenaganya habis dan masa mudanya luntur hanya untuk menjamin kebahagiaan anak-anaknya. Maka engkau bersama 2 saudaramu, ajaklah mereka untuk menjaga hati ibumu. Jangan sampai ibumu merasa asing di tengah anak-anaknya. Jangan sampai setelah ketiadaan ayahmu, ibumu kehilangan pijakan dan kehilangan harapan. Dia terlunta-lunta, dia merasa terasingkan dan terabaikan karena ditinggalkan oleh suaminya. Maka engkaulah anak laki-lakinya yang selalu menjadi tulang punggung dan menjaga pijakan agar ibumu selalu tersenyum. Adek-dek, ingatlah satu hal. Walaupun engkau memiliki sebelah dunia, engkau berikan kepada ibumu, tidak akan cukup untuk menggantikan satu tetes ASI yang engkau minum. Maka Pak, Bu, jika kita punya harta,
bahagiakan orang tuamu dengan hartamu. Jika kau punya jabatan, jadikan jabatanmu untuk membahagiakan orang tuamu, membuat bangga orang tuamu. Jangan membuat malu orang tuamu. Jika kau hanya punya ilmu, jadikan ilmumu untuk membuat nama orang tuamu harum wangi semerbak, sehingga mereka bangga pernah melahirkanmu. Dan jika engkau hanya memiliki tenaga, jadikan tenagamu untuk membahagiakan orang tuamu. Pangarsa pakuwu sanes kirang sono, sabab abdi paur enjing subuh bisi bangkrut, lantaran tiap subuh dua makhluk perang, hiji malaikat dua setan. Ketika waktu subuh tiba dan adzan berkumandang, apa kata malaikat? Pakuwu bangun, subuh ambil sejadah. Apa kata setan? Molor pakuwu, pan penting tos pengajian ieu penting teuing naonana bubarna tunduh keneh lain tidurlah. Kata siapa? Kata setan. Kumacek malaikat, hudang pakuwu subuh cokot sajadah. Kumacek setan, molor cokot simbut. Kumacek malaikat, mending hudang cokot sajadah. Kumacek setan, mending molor cokot simbut. Nah, alhamdulillah orang diem orang Cibenying mah dasok pangawasan begitu hudang subuh teh nyokot sajadah dipakai simbut. Itu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.